Nami saya nya papalingnan we nami anu sae ye karasan Sep Asep Fikri Setiawan. Ya gusaran neng Fahira sararae nami. Duh ieu saya rampuk dina. Asa khusuk teh deh. Tak sim kuring lamun rada nyabakan ceuri ibu lain sim kuring aya joleang. Iya duh. Subhanallah nya. Barokah ti Allah insyaallah. Mamparina nami nu sae kumaha cenah mamparina anu saya teh nu kumaha nami anu saya teh punten mamparina nami anu saya eta kedah aya unsur doa. Ya. Is the name of prayer ari nami nami teh nyaeta doa. Simkuring nami simkuring Herik Saepudin. Herik Saepudin simkuring nami simkuring. Herik teh tina harokah, harokah teh ari tina gerakan, ari saep teh pedang, ari tim teh agama, hartosna gerakan pedang agama, mata simkuring mah moal pentingnya pangajian alhamdulillah. Gerakan pedangnya kayak itu kan dia pangaos, pangaosan, luyu. Enak ah cina kari-kari cina abi maaf pada nyana nami kita cina hoyong tina iya, hoyong tina Quran cina mangga. Namun tina Quran awi kena sing laras. Lain dia mah kari-kari nyana nami tina Quran bari berem, bapak nate bari berem. Nyaba kana Quran bari nunyung setet iya cina mina zolimun ngurus tujuh, berakaran budak zolimun. Pan mau laras laras tahu? Ah, cina salah tahu jolimu terkenal tuan cina. Iya, cina lepti asyaiton. Saya awon sok sana jangan cina Quran anger ulah. Nya kari kari dina ya tadi dina super mingin ya tulisan Arab oh ya teh Quran lain ya teh mah halal ya mah. Nya ketahui hartosna gitu. Tong kari kari dina Quran, ayana Quran ditunjuk kumpul bari berem tunjukkan bareng ngaran budak wah mal bener. Kumaha naroskeun ka para ustadz dieu ka para kiai.